Entakan kan hate jalma teh secara zohir hate jalma kabagi dua, hiji ayah hate anu caang, kedua ayah hate anu poek. Hate anu caang berarti hate nate jernih. Hate anu poek berarti hate nate kotor. Ngan caang jeung poek na hate lain ku sabab lampu, lain oh hate urang supaya caang di poek kesangan neon gitu nya, lain. Gitu nya, tap caang jeung poek na hate eta tergantung bagaimana tingkat. Bahkan dina kitab Tibun Nabawi, kitab Tibun Nabawi eta hate teh kabagi tilu. Hiji aya hate anu sehat, kadua aya hate anu gering, katilu aya hate anu paeh. Nah kitab Tibun Nabawi hiji aya hate anu sehat, dua hate anu gering, katilu hate anu paeh. Kumaha perbedaan antara hate sehat, hate gering jeung hate anu paeh? Ari hate anu sehat mah hiji ciri na teh, hate na teh resep mawa ngadorong kana awak untuk dipake ibadah. Talamun hat ciri na hate anu sehat mah hiji resep dipake ibadah, resep dipake hadir ka majlis, nikmat dibawa salat na teh nenangkeun, resep dipake zikir, resep dipake ngaos Al-Qur'an. Nah, ciri na hate anu sehat mah hate na teh ngadorong kana badan untuk menikmati ibadah. Hiji eta hate na ciri na hate anu sehat. Kumaha lamun berat ibadah? Hate na teh ngan ulah we ngaulahkeun wae kana awak teh untuk ibadah. Arek ibadah salat wegah sakayeuna maksakeun sakadaek. Daek-daek henteu-henteu. Ngaji Quran kakarak maca bismillah waina geus 10 kali. Bismillah can beres wae geus 10 kali. Kitu nya ngadorong dina hate teh wegah sia teh kudu. Ngan dikitu ae ngadorongna teh tah. Ulah kana ibadah, berarti eta hate na geus mulai gering. Lamun awak berat dipake ibadah, teu ngeunaheun dipake ibadah berarti hate na gering. Hate na geus mulai kotor. Hate na geus mulai meulekmeuk. Encan ari poek 100% mulai meulekmeuk tah lampu na teh caang na teh tah gitu. Terus ciri na hate anu sehat mah hate na teh mampu ngajaga kana fisik. Jadi hate na tersebut mampu menjaga fisik na. Contoh lamun lapar otomatis kudu dahar. Tadi na hate teh aya dorongan hayang dahar. Lamun tunduh hate na teh ngadorong istirahat atau sare. Lamun gering boga rasa hayang diubaran. Nah berarti eta cirina hate anu sehat. Kumalam kieu lapar tapi teu hayang dahar. Tunduh tapi teu daekeun sare. Gering tapi mung diubaran. Nah berarti eta hatena gering. Bahkan hate anu gering mah manehna teu bisa ngajaga kana fisikna. Geus nyaho urang teh boga panyakit mah. Geus nyaho urang teh boga panyakit mah yeuh. Tekaok perut kosong, tekaok madahar lada, tapi di dahar wae lada teh. Pan nyilakakeun kana awak sorangan, pugu boga panyakit manehna teh. Cek dokter pantrang ulah di dahar, ieu lamun ngadahar panyakit mentak bikin parah. Hayo dihabak wae berarti eta hatena teu mampu nolak ngajaga kana fisikna. Tak berarti eta hate na gering. Itu. Jadi hate na anu sehat mah dia sadar bahwa itu nyelakakeun, pasti ditinggalkeun. Paham ya? Nah gitu. Nu kaopat ciri na hate anu sehat mah hate na teh selalu ngarasa bahagia, selalu ngarasa bungah, selalu merasa senang dan mampu memberi kebahagiaan, memberi kesenangan, memberikan senyuman kepada orang lain. Hate na ngarasa seneng jeung bisa nyeneungkeun batur, eta ciri hate anu sehat. Kumari hate nu gering mah hate na teh gampang nyeri hate. Jeung sok nganyakitkeun ka batur, nganyerikeun ka batur eta hate gering. Takal lamun aya jalma ngomongna nyariosna beledag-beledug, maehna teh gampang jamedudan, maehna gampang manyunan, maehna ge gampang nyeri hate, tapi jeung bisa nganyeri hatekeun ka batur, berarti eta jalma hatena gering. Kartasnya perbedaan gitu tah.
Kumari hati anu pae.